jelema. Beuteungna wareg wae. Hei, sahwatna turun atawa kaluhur? Kaluhur. Komo anyar keneh kawin. Pagawean daang wae. Sawareg-waregna. Dengan sangu daging domba. Wah, geus tegang wae. Aya teh numpak eta geus. Jelas bahwa wareg teh eta mata nguatkeun kana syahwat. Wahia aslihatus sayeton. Sedeng ari syahwat teh senjatana setan. Ayo. Ya aku tekan. Sedeng ari syahwat teh senjatana setan. Awewe lalaki sama-sama lengo. Parawan, duda, parawan, randa, awewe. Lalaki, bujang atau adun, kan lalengo we eta teh nya. Awewe lalaki pada lengo. Lengo. Awe lengo, parawan atau randa. Lalaki lengo, bujang atau duda. Wareg wae kadaharan. Lain berarti dahar wungkul, nu penting mah wareg beuteung rek ku kadaharan nyemil atawa ku dahar wareg wae tang teh bakal melonjak anu jadi syahwat. Sedeng ari syahwat teh kajumlahkeun.